Popotonganna mantana di pasir tengah degung tepan leketeuy karo barabay cai panon. Ingat kena Purwadaksi meureun cenah lain jodoh. Bari ngangin tepannya, bari ngangin teh tumarima tumarima. Mau balik geus biji Ade Astrid mah kira ngaji na aing mah kagok lah nya. Karena takdir tiang widi itu lamun cokolot baheula mah pan kitu geudinya rumah tangga teh lamun hayang kabawa mah keur lalaki wayahna pamajikan teh jeung anak paraban sing sebeuh pakaian sing imahan sing pageuh ilmuan sing beuruh sarean sing heeh eta teh kira tapanya. Nu kadua bapak-bapak lamun hayang kabawa rumah tangga teh lalaki ya mereda arte nu kadua kudu api kudu naon cenah mang naon maksudna api apaan urang mah ieu kudu make aturan Allah jeung Rasulna urang mah ulah sagawaya lamun ceuk dokter embeg aya ka dieu embeg heeh lamun ceuk dokter embeg ahli gizi kudu makanan 4 sehat 5 sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya nu teu wajib ngajawab salam hiji jalma sare. Teu wajib ngajawab sabab keur pinter. Nu kadua jalma gelo. Teu wajib ngajawab salam sabab si eta mah urang cek ye nu hadir lolobana nu calalager nu sarehat nu nyararing atawa nu aredan teu langkung ngajawab salam nu kadua bisi bieu keur malaweung santri balikan deui salam nu kadua urang bari ngadoa. Mudah-mudahan nu kersa ngawal salam bani ikhlas didoakeun nu hadir balik ti deui ya Allah sing laloba duit. Edos pelebah duit mah. Tarik ece pelebah duit mah teh di mana. Di Cianjur ge sarua nu keur sare ge hudang pelebah duit mah. Sarua di dieu ge geuning loba jurig duit cigana teh. Sing lalancar urang dieu usahana. Milari ilmu tarereh menang ilmuna tereh suksesna tereh senangna tereh beungharna tereh paehna ayo siaga calangap tutulus kalepasan ibu-ibu bapak-bapak para santri mending hese maot mending babari maot yang mending babari mah mun da sakarat dilatih mah ece ripuh ngabejaan engke didoakeun tereh moten sing polotot pan ayeuna mah keur soleh urang teh keur ngaji ari salam teh kasalametan nu ngucapkeun salam jaminan ti Allah salamet dunia akhirat amin nu ngawaleur salam sami jaminan ti Allah salamet dunia akhirat amin. Sakali deui tina hate ngajawabna teu make nafsu make qabul doa urang penting ayeuna siling salametkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalan nikaha wa nadaba ilaihi wa harama sifaha wa wa'ada alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. La ilaha illallah la mawjuda la ma'buda la matluba la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna wa tawakkaltu 'ala Allah la haulun wala quwwatun illa billahil aliyyil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Allah ya sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas sahidina wasakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Widi Allah kersaning Allah abdi didampalkeun ditincakeun ka kampung nu dingaranan kampung naon ya? Naon neng? Panyelang. Oh Panyalahan. Oh na geus dahar teh sok kitu jadi reupna teh kena tunuh. Urang Panyalahan ibu-ibu bapak-bapak daramang. Sarehat baroga duit balang sakaya apa pangijeng nu tolab. Allah karim. Para santri punten kasep gelis ya. Penting ayeuna mah ilmu teh cantang tumeunang. Kunaon sababna? Sabab nu nyampaikeun ilmu ge budak leutik euy. Can manjing jadi guru. Mohon. Tapi barokah mah penting ayeuna teh geus pasti lungsur sabab judulna pangajian. Matak ngadua ka Gusti Allah bisi balik ti dieu ilmu teu meunang nu disampaikeun ku mubalik teu kaharti ngadua we ka Gusti Allah di tempat ngaji teh pan aya barokah mudah-mudahan nu hese duit sing babari duit anu jauh pi duit teu dideukeutkeun ka Panyalahan amin nu ti luhur dipurakeun nu ti handap dikaluarkeun nu aya sing dibarokahkeun amin ya robbal alamin. Alhamdulillah ieu di luhur kelas VIP meureun ya nu dihanap ekonomi deket solokan belah dia mah. Alhamdulillah luar biasa ya. Sugan teh di Cianjur we aya tempat kitu teh di dieu ge sarua aya. Punten pengumuman duka hiji abdi nyarita di panggung Kang ajengan hampura ieu teh nya. Ieu mah sanes ngaos da teu tiasa ngaos mah. Ieu menyarita di panggung tukang son hampura ieu. Taralila abdi mah paling banter sajam setengah. Kabatur kitu sote. Kadengeun-dengeun nu teu wawuh. Pan ieu mah nu ngonangna ge dulur. Nu hajatna ge Pak Adi Hidayat. Kang Yusuf nu neleponna ge ai ka dulur mah aya diskon. Lamun kabatur sajam setengah kadulur mah sajam eta tong lila teuing. Jadi ngawitan tuh tinggalinya jam 8 lebih 10 menit berarti engke ngeusana jam edas jam 12 aya jam 11 nya 2 jam emang urang golek. Jam 10 setengah 11 ibu paring lilanya tong lami teuing lah barudak sakola teu isukan. Oh henteu aing eueuh alasan euy. Ya setengah 11 lah paling lila teu naon ya ulah lila teuing. Da bebas jeung abdi mah kasepkeun bae. Aya keneh nu ngupingkeun ceramah mah urang lanjut mun eueuh mah ngeusan. Matak mun hayang terek ngeusan jiga kitu nungtut baralik ti heula jig bae. Eta teh ngaringankeun tugas mubalik aya nu kitu teh gaji anger gawe sakedeung. Kitu nya bebas kanggo pingkeun abdi mah teu naon. Sasadu langkung ti puhu tumada langkung ti heula. Kanggo muqaddimah puja-puji penghormatan shalawat salam abdi itbawe ka Al Mukarrom nu tadi parantos nyarios ti payun. Aya nu moal diitbakeun ranggeyan doa kali hormat. Nuka iji kanggo Qasim Musaah pembagi waktu penata acara MC garis miring Master of Ceremony doakeun mantena ku Allah diberkahkeun amin. Tekakan tun sahibul fadilah alimin ulama ju'ama kiai santri
wabilusus al mukarram guru urang sadaya anu lebet acara ti payun anu qori anu hadoroh oge pimpinan umum pondok pesantren Khori Datul Huda pun lanceuk sarimbit saboroyotan sami abdi ge aya anjeunna memeureunnya putra buah huda ari uing mah ajengan meureun incuna sugan di aku kitu ge buyut meureun nya. Alhamdulillah doakeun ku santri Khoridatul Huda abdi ge sami alumni ti Nurul Huda alumni ti Al Jauhari gaduh lembaga ngaranna Riyadul Huda tidak sebesar Khoridatul Huda tapi sudah mengikuti Khoridatul Huda saeutik santrina teh ukur boga 1232 can daftar 1200 nunggu daftar 32 urang. Alhamdulillah sakitu oge teu beda jeung santri Khoridatul Huda ieu mah paling terngaji sarole santri di abdi mah timiti cetrokeun tika talapungeun aya gitu nya. Allah doakeun al mukarram guru urang sadaya pimpinan pesantren sing sehat sing paos yuswa. Oke para kiai para ajengan nu hadir bengi ayeuna teu tiasa disebat hiji-hiji nu giring acara nu lebet acara nu teu lebet acara alladzi lam yurkar ismu bi ta'dim nafa'anallahu wa iyyakum bi tulli hayatikum amin wa nafa'anallahu bi ulumikum amin ziyadakumullahu sarfan wa fadlan amin ya Allahu ya robbal. Tegakantun doa oge hormat anu katilu sahibul adalah aparatul pemerintah tilu urut tepi kahanap min adal wilayah ilal a'lal wilayah doakeun sami mugi-mugi pejabat pamarentah nu aya di ieu tempat ku Allah diberkahkeun. Nu paling akhir sahibul bait sahibul wasilah Pak Adi Hidayat Ibu Kiki Fajriyah Saribit sakulawargi berikut warga masyarakat blok Panyalahan nu kusim kuring dipihormat mugi-mugi mantena ku Allah diberkahkeun amin ya Allah ya rabbal alamin. Santri Khoridatul Huda doakeun ku ibu jeung bapa sing jadi santri anu manfaat sing jadi santri anu barokah dunia jeung akhiratna. Itunya itu mahal santri teh zaman ayeuna teh geus hararese jadi santri teh. Tapi di Khoridatul Huda mah alhamdulillah bieu ngobrol jeung kersana ajengan masih kene seueur alhamdulillah. Itu matak era lamun nyarita ngomongkeun hareupeun santri ngan ieu mah abdi mah urang siling wasiatan bubuan ti dituna ge dadulurnya masih kene sanasab kene abdi lumpat ka Nurul Huda kapungkur ka Akka Gun-gun di ditu lumpat di ka Al Jauhari lumpat ka Baitur Rahman lumpat ka Burujul sami papatahna teh gogoda ngaji teh di mana-mana ge asal kuat urang ku gogodana insyaallah ka ku Allah kabarokaan dibikeun beres mukim amin. Mana gogoda ngaji teh cek wa ajengan mapan aya 5 nya meme dibere cai kalimat thayyibat teh pan dibejakeun heula ka kolotna teh. Itu gogo sarua di Al Jauhari ge kitu di Abah Jujun ge makanya ku Charlie masuk dilagukeun da Mang Charlie sok ka Al Jauhari eta teh gogoda ngaji kabehna teh aya 5 saberji cenah geura kupingkeun cobaan jadi santri aya 5 geus maranti saberji cenah kahiji henteu betah ungepoe inget ka imah mun hayang mantok ya ayo gogoda ngaji. Kadua geringan wae budug bisul aya wae geus barudug can ieu nu galade budug can beda kiceupna aya mantan-mantan budug bisi kade ibunya bisi aya ibu mas santrenkeun budak di Khoridatul Huda atawa di mana wae budak teh budug tong nyalahkeun pasantren majarkeun teh pinah kasep geulis pasantren eta mah teu berseka tong nyalakeun pasantren komo budak teh bebeja mama neng teh budug kada dibaweuleh ku indungna teh alah atuh neng budug mah jadi kos tokeng keneh teh entong di kitu-kitu nya punten lain teu berseka bisa aya santri budug
keunda eta mah nya lain virus budug mah tapi kanyaah ti Gus itu mah tak sing kuat budug sanes virus santri eta mah cocobi kanyaah ti Gus budug aing jadi kena budug sanes virusan eta mah cocok kanyaati Gus anu teu masantren oge osok budug oge barelang kostoke asa kitu nya da lain virus eta mah naon atuh make jeung lain virus budug teh panyakit betah kana gagarongeuna budug teh takdir Gusti mata ke kudu mani sateh mah teh budug takdir aya mani kedul aya penyakit awas ya insyaallah pan kitu santri budug di aku pan jadi santri amin ai ibu morok teu babari jadi mubalik teh ibu nanya ai jujun muda budug 2 tahun aing mah budug nage langsung beak 2 geura coba unggal patro milu ngadeang milu naheureun cai 2 tahun dahar jeung kiripik nah samuruk gampangnya matak Pak Adi Hidayat mau di murah aing mah ceramah teh ripu budug nage baheula ai samaru budug heula abdi oge itunya keunda budug nage santri mah budug barorok jadi kena barokah barorok geus barorok timbullah barokah amin ya robbal 2 tanya gogoda ngaji nya seberji cenah 2 cok tilu babaturan judes tara ngajakan backles pasea jeung RCT jeung sakelas parasea jeung sakampung parasea keunda gogoda ngaji kaopat besti ngajak kawin lari taya nu kalima pengurus nu geus gede daratat deretet yang ngajak kawin eta teh gogoda 4 5 inung bapak geus teu boga jang biaya hampura cenanya mending gawe ka Jakarta eta teh gogoda urang mah santren geus Alfiah geus Sanawi geus mantek datang adi urang mah santren ceuk indung urang teh eureune cenah jang da mah geus gede adi maneh mah santren eta teh gogoda ngaji ulah eureun sateh motekar lamun ku koro geus dibiaya buru-buru mikir kumaha carana supaya ngaji bisa dibiaya henteu ai jujun teu dibiaya kelas Alfiah neng kuing mah teu dibiaya dibere motor repo 110 ingat we alhamdulillah pake dagang minyak euy pake dagang kopeah ka unggal haulan teh kikituan we bisnis ujag ojek di kobong teh alhamdulillah geuning cipatun mah petot-petot kayak jadi mubalik ayeuna teh mun motor repo dibikeun deui ka bapak pameulikeun bala mah jadi 2 alhamdulillah motor geus teu kahitung ladang tina sab matak doakeun ku sadayana ibuna kudu sabar santrina sing sabar kiaina ge sing salabar lamun datang kasabaran di sadayana yakin kapernak manfaat ilmu jeung luhur derajat boga ilmu amin ya robbal alamin tos eta mah pemanasan we nya ngaduakeun keur ieu adi-adi abdi santri nu hadir wengi ayeuna bisi pajarkeun santri teu diaku ku kiai ya tong leutik hate kasep geulis tong mikiran engke jadi naon ya fokuskeun we si ngaji heula ayeuna mah keun tong mikiran gaji nu penting murah batur motor boga urang ge bog batur duit boga urang ge boga abdi alhamdulillah Pak Adi Hidayat hampura gelar mah uing teh S2 alhamdulillah mohon petot-petot ge kasep S1 SD S2 SMP tapi ka SMP euy sakola mah
Kena kuliah mah teu dihitung esi jiga naon teh sakola eta mah menang meuli. Alhamdulillah nu sakolana mah tepi ka S2 nya, tapi gaji mah ngalawan S3 ge sanggupeun euy. Coba pegawai MBG nya sabaraha ayeuna UMR gajina? 4 juta 3 entong jeung pegawai MBG jeung lurah we coba. Aya lurah eueuh. RT lurah gajina sabaraha paling gede 4 juta di Cianjur mah 4 juta setengah. Sabulan lila. Ibu boga budak jadi kiai, jadi mubalik. Sak jam sensor atau nu kitu mah. Piraku kiai ngomong-ngomong nu kitu di panggung. Ngan ieu mah sing jadi motivasi bahwa ilmu teh dimuliakeun dunia para tepi ka akhirat. Amin. Ya robbal alamin. Ibu, bapak hadirin rahimakumullah, acarana syukuran walimatun nikah Yuli jeung Hasri. Alhamdulillah Pak Adi Hidayat tibalik saha teh Hari Hari suan teh Hasri S2 teh bakat atau S2 mah balik deui Pak Adi Hidayat jeung Ibu Kiki Fajriah statusna teh penting ayeuna teh jadi sohibul bait. Ai sohibul bait teh bahasa Arab hartina teh nu boga imah. Lamun ngayakeun acara jiga kieu mangko sohibul bait jadi ganti ngaranna teh jadi sohibul hajat. Sohibul hajat ge sarua tina bahasa Arab hartina sohibul hajat teh urang panyalahan hartina teh nu boga pangabutuh. Jadi Pak Adi Hidayat jeung Bu Kiki ngumpulkeun urang ngonang urang teh anjeunna teh bogaeun kahayang. Hayangeun di bantuan ku urang. Bogaeun pangabutuh anjeunna teh. Itu nya butuhkeun naon kiai cek santri teh Pak Adi Hidayat teh ngonang santri ka dieu teh. Butuhkeun kadaharan hayang disumang menyanu hajat butuhkeun kadaharan. Matak hajat ge gaduhkeun Pak Adi Hidayat teh katuangan leres teu. Dia abdi mah ibu pun ten nu hajat imahna leutik saminggu dapur teh ditumbu ka belah tukang. Ngelun we unggal poe barang jieun di dapurna, gegeplak, wajib, kue suuk, kutu mayang, kue ali, aya kue ali, wajib aya wajib, kue suuk aya, teu percaya euy kumaha engke we. Lamun aya milu berarti nyieun. Lamun teu milu mah teu nyieun berarti kitu. Sok aya nyamungan di panyalahan tara kanu hajat. Osok dipulang kudu hajat tara. Geuning eta ti kamari keneh kadaharan mah ku Pak Adi ge dibagikeun leres kitu. Mun bahkan kita tadi keneh panti isuk Pak Adi teh molotot ka Bu Kiki, dus aqua tong diganggu. Keur saha eta mah keur pasantren Khoridatul Huda. Amin. Udah we ngamelaan barudak. Ari eta dus sarimi cenah. Keur saha eta mah keur MC. Keur nu ijab, keur kori. Pananya Bu Kiki teh ari ieu badag-badag teuing 32 in. Anjir 32 in euy. Sagede kumaha nya? Ngadegu ge bukan nama gede. Keur saha eta badag beda. Henteu urang mah lain keur hayang keur urang. Da abdi mah geus biasa ti batur rumah. Mohon. Ngan ieu memelaan kiai setempat nu deukeut kadang-kadang sok poho kanu deukeut teh taramahanan. Nya dibagikeun katuangan mah jadi Pak Adi Hidayat teh ye ngumpulkeun urang teh lain hayang disumbang da ieu mah lain hajatna ge hajat bisnis. Ya, ieu mah hajatna ge ngalah hajat li tabaruk ngayakeun pangajian jiga kieu mah lamun hajat bisnis mah cara di Cianjur euy. Nginjem duit ti BRI ngagadekeun sawah. Beres hajat ditebus ladang tina panyamungan. Matak nu dionang nage dipilihan lurah, camat, kades, sekdes, BPD, adipati tumenggung, agnia nu beunghar, nu balangsak mah tatangga, mah Ici, mah Oda, mah Emah, Mang Engkon, Mang Udin, Mang Dadan di gorowane kadari euy bantuan jeung sikan humut. Bantuan gegero piring cenah majarkeun teh da moal nyamungan nu kada ditu mah. Lain kitu Pak Adi mah teu kitu hajatna ge kabeh dionang. Naon sababna? Da ieu mah pangabutuh di dieu mah lain butuhkeun ku kadaharan. Sugan atuh Pak Adi Hidayat teh butuhkeun duit.
anu lain kebutuhan kadaaran mah piraku hajat butuhkeun duit matak hajat ge gaduheun artos leres kitu leres butuhkeun naon atuh duit lain kadaaran lain eueuh deui Pak Adi Hidayat ngumpulkeun urang sadayana kana ieu tempat teh lain agul ku payung butut lain nek nemong-nemong kaboga tapi anjeunna teh butuhkeun doa butuhkeun naon cenah butuhkeun doa apaleun kana katerangan Pak Adi Hidayat teh da sok ngaos beureun barudaknya sok dipapataan ku geus tempat di dieu saur Kangjeng Nabi tingali dina Riyadus Shalihin mah telepat aya aksiru min duail khairi fa innahu la yadri du'aman yustajabul laupan kitu kudu loba anjeun menta doa ka papada muslim ka papada mukmin sabab urang teu apal penting ayeuna teuing doa saha anu bakal diijabah ku Allah Subhanahu wa taala leres teu cantang tuh doa nu ijab nu diijabah teh cantang tuh doa MC doa qori mubalik abdi caritana teuing ikhlas teuing teu ngadoakeun ge boa ibu bapak punten doa nu di barokah nu diijabahnya anu alus keur nu hajat teh penting ayeuna boa doa ece doa akang doa santri nu diukna ge teu kabagean kursi nangtung ti mimiti nepi ka dieu di pipir galengan deket sawah deket kotakan deket empang pipir imah batur nagolodog batur suku digamurong reungit rokok eueuh kopi teu kabagean tapi ketika nu ijab ngadoakeun qori sambutan mubalik ngadoakeun amin cek ibu jeung bapak lillahi taala boa eta euy hajat nu barokah doa nu barokah keur soibul beteh amin pan leuwih meti 40 cek Nabi ge doa teh diijabah ku Allah leres kitu leres matak nitip ka urang panyalaan lamun boga baduit euy unggal poe hajat teh sok bae lain hayang dionang tukang son nya urang tapi meh loba nu ngadoa sok bisi kaburu datang penyakit ngaji si kaburu tegena nya da ayeuna mah tung ka karek 25 menit can setengah jam acan sok urang cumponan eulah ka hayang Pak Adi soibul bet doakeun mudah-mudahan ieu hajatna sing hajat anu barokah harta nu dikorbankeun ku Allah hiji ku Allah digantian jadi 10 kapenak di dunia barokahna para tapi ke akhirat amin ieu putra putri nu ditikahkeun Yuli jeung Hari doakeun mudah-mudahan rumah tanggina sing sakinah mawadah warohmah nya kacai jadi sarewi kadarat jadi salaobat kayak gitu mudah-mudahan rumah tanggana sing raket jiga rakit ulah rukat terket mun aya nu rukat terket tiga bar panganten Pak Adi keun baya teu mada bakat nya cekolot ba ulama sing ngareneke cigah sereh sing ngaramakah cigah manyah dina pada alus rumah tanggana doakeun ku sadayana aminan Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Yusuf wa Zulaiha wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ibrahim wa Sarata wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra barakallahu laka wa baraka alaikum wa jama bainakum fi khair amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu kahayang Pak Adi Hidayat teh ngonang urang ngonang santri teh hayang didoakeun beres mangadoakeun dek balik ke santri teu nanaon aya geus meunang besek mah meunang acan besek jig bae teh teuing teu nanaon teu kudu ngupingkeun jujun muda da ngupingkeun abdi mah babari ayeuna mah asal boga duit boga HP cek dina Facebook loba dina YouTube aya na TikTok pabalatak ayeuna mah bampang geuning hayang hadir ka dieu abdi mah lain hayang ngadengikeun jujun muda lain hayang ningalingan hayang hadir we ka dieu sugan atuh ajengan datang kana tempat walimah teh jadi ibadah atuh kantenan datang ibu jeung bapak ka dieu mangka dihitung ibadah cek Nabi ida du'iya ila walimati falyatiha di mana-mana diondang anjeun kana tempat walimah wajib datangna lamun eueuh pamaksiatan mangka datang ka dieu ieu teh jadi ibadah di mana jadi ibadahna idqarus surur alal qalbil mu'minin ibadatun ngasupkeun kabunga kana hatena jalmi Islam jalmi mukmin ieu teh jadi ibadah ari urang datang ka dieu santri sakitu seueur Pak Adi Hidayat bungaheun moal bungaheun nu datangna loba teh sakitu hujan kieu nu hajat teh atoheun lain kusingeun coba bayangkeun hajat Pak Adi Hidayat jeung Bu Kiki badag ya son ngebeledung
dekorasi mewah, panggung tepi ka badag, susugu seueur, katuangan teu kadaar. Aduh, sagala aya. Ari nu hadir ngan tiluan bungaheun moal. Meureun teu mewek malolongseran. Ciri berarti nu hajat teh goreng jeung tatangana. Teu akur jeung dulurna, pas hea jeung kiaina. Pan ieu mah tingali. Kiai, tatangga, kerabat, santri datang ka dieu. Berarti alus ieu mah hajatna. Itu insyaallah urang sok ngabungahkeun batur, nyumponan hajat batur, sing percaya ibu hadirin rahimakumullah, ketika urang engke aya kararapat aya hajat, urang da osok ka batur, urangnya bakal dibungahkeun ku batur. Amin. Ya Allah ya Robbal alamin. Ya, geus ta eta kah hayang Sohibul Bete, hayang didoakeun ku sadayana. Ya. Itu tos ayeuna teraskeun atuh cenah hayang ngupingkeun abdi teu da naon memeh balik deui nya da moal lila cek tadi ketika 10:30 ngeusan. Oh ya punten Yuli jeung Hari kamari tadi di akadana teh tadi pisan. Oh neme pisan can di kukumaha beureun nya. Heeh. Oh ai can di kukumaha pan kudu gancang atuh ngajina beureun nya. Oh, dua orang masih kena resep ngopi atau da pengantin mah hayang geura eueuh batur ieu teh. Tak kitu nya. Pak Adi Hidayat atuh hayang geura beres hayang utang itung bucat bisul. Tak kitu mah tak urang gancangkeun Yuli jeung Hari tadi siang geus ngalaksanakeun perkara gede ceuk hukum Islam. Catat santri, disebut perkara gede teh lain ku pedah dekorasina alus, susugu loba, son ngabeledug, panggung mewah, anu nyampaikeun acarana jauh lain. Disebut perkara gede teh kupeda Hari jeung Yuli teh geus ngalaksanakeun akdus sohein akad tikah anu sohe. Eta akad tikah ceuk Islam perkara gede. Nah sabab ngahalalkeun nu tadina haram, ngamenangkeun nu tadina teu meunang. Nu asalna Hari jeung Yuli boro-boro patangkep-tangkep, boro-boro pacium-cium, boro-boro pacekeleungeun, papelong-pelong pan make sahwat, lalaki melong istri make sahwat, tinggal dina sulamun topek, maksiat soca disebut lagi. Paantau kulit Yuli jeung Hari meme akad tikah hampura mangka ceuk Nabi leuwih alus maneh pagalitruk jeung beku anu hideung. Daripada aya lalaki paantau kulit jeung istri anu can mahram, anu can ditikah. Itu nya pan kamari mah kamari meme akad tikah coba tingali pan boro-boro pacekel-cekel lempang Hari jeung Yuli ka itu katongo itu kalau bak katongo ika dieu katongo deui wae sarua tongonya katongo ka dieu ka ditu eta lempang paduduaan boro-boro patangkep-tangkep euy lempang pageye-geye duaan paling banter pacekeleungeun. Nah dan nu liwat teh ngaroromongkeun nu kaliwatan teh cenah tingali canaon geus gecet. Singkat teuwis ngaromongkeun ka ditu duh ampun eta can dinaon cinaon teh geus sedek behak. Anya kade ya bisi aya budak ngora bisi ieu mah bisi da moal ieu mah lingkungan pasantren. Kitu nya. Bisi ieu mah bisi aya budak ngora pageye-geye duhaan jeung parawan. Heg acan tikah kade neng mang tong jongjon teuing seteh nya mun matak ieu santri pilihan lalaki teh nu alus milih anak nya lelaki yang hebat itu bukan lelaki yang mengatakan neng aku I love you, tapi lelaki yang hebat itu yang mengatakan neng yuk kita kobil tuh eta nu hebat nya. Oh eta nu paling alus ini mah canaon-canaon geus gecet tiba bawa wajarkeun peda geus dihitbah waduh piknik duaan ngadaplok ke sunyoto awas jeung pre-wedding patangkep-tangkep dia kadan ge acan teu beunang model kitu pan kamari mah ya ini paduduaan ka ditu lempang teh singkat teuwis ceuk Hari teh tara kiai di panyalaan matara ngomongkeun anu kaliwatan teh masing-masing MM di abdi mah teu cara di Cianjur hareupeun santri teu ngomong sote tukangan masing keteuwis teh pabeja-beja eta teh ayeuna coba tingali nya ti imah ka imah ti panto ka panto ti janela ka janela
tina biwir ka biwir, tina ceuli ka ceuli nu disebut bisik-bisik tetangga kini mulai terdengar selalu di telinga ngomongkeun maneh. Gosip disebut naon pedana teh pageye-geye memeh akad teh beres di akadan hari ejeng Yuli pacekel-cekel aya nu nyarekan moal da jeung salaki nah sia teh leuwih ekstrim santri patangkep-tangkep cocokan budak leutik mah cocokan 17 tahun kagigir ieu mah patangkep-tangkep aya nu nyarekan moal leuwih ekstrim euy nyium-nyium aya nu ngadat moal aya popotonganna nya mantan Yuli mah panjang mantan Hari boro-boro nempo pacium-cium atuh nempo papalayon dijieun saminggu nempo awening dipasangkeun daliwat teh hayang ngaruntuhkeun karepna mah heuh mantana mata lamun hujan badag teh batur mah doa mantan terkabul cenah eta pan popotonganna bari liwat teh pan kana motor teh pan nempo papalayon di teh nya dipasangkeun teh pan baliwat teh bari nalangsa tak percaya tapi ini terjadi kau bersanding duduk di pelaminan air mata jatuh tak tertahankan Yuli kawin ejeng batu rungkad popotonganna saha tukangeuna ayanya hebat kene mentah hulu domeh ubaran popotonganna gitu popotonganna mah tebungan bapak cekat-cekat teh kade amek komo ningali janur kuning di parapatan aya janur kuning pan kitu lalaki mah santrinya nya pamikiran lalaki mah selama janur kuning belum melengkung neng masih bisa kutikung slebeu jadi slebeu kieu ngaji jeung santri mah aing euy aya we janur kuning tah di parapatan alah rungkad euy asa datar alam dunia teh komo geus ngadenge degung isuk-isuk sok disetel aya degung di dia aya meme datang teh pengantin lalaki pan degung teh di pengantin istri di setel gadinya isuk-isuk eta ngadenge degung isuk-isuk disetel beres jam 6 teh popotonganna mantana dipasit teh ngadenge degung teh pan leket teh karo barabay cai panon ingat kena purwadaksi meureun cenah lain jodoh bari ngangin teh pannya bari ngangin teh tumarima mau balik geus biji ade Astrid mah kira ngaji na aing mah kagok lah nya kana takdir tiang widi meureun kuring jeung anjeun lain jodoh nah atuh teh bantuan dirasa mah hayang dendam karepna mah hayang ngacak-ngacak parako eda dirasa mah hayang ngabales ka nyeri hate kuring ka manehna duh kuteung teuing popotonganna ieu mah keur nyaritakeun mantan Yuli jeung mantan Hari ai urang mah pacekel-cekel ngadat teh urang nyela di tengah yang dipoto milu patangkep-tangkep nyarekan moal urang punten sisi pada sisi pengantin di tengah yang dipoto kada dipoto pan urang mah berarti ciri ieu teh perkara geud kadang disebut perkara gede teh akad nikah neng ibu kade entong terjebak teh ku kalimah hajat kade bisi nya keun hajat menunjuk nomor 7.000 Rasul mah teu ngajurkeun hajat teu ngajurkeun nyawa sound system dan aya tukang sound harita mah kitu nya pan nabi mah ngajarkeun ge ulimah walau bisatin pek laksanakeun walimah sanajan mencit hiji doma boga duit atuh dek hajat mencit doma hiji cukup kitu oge kadang-kadang urang mah terjebak tingku kalimah hajat budak geus pageye-geye jeung lalaki disamper wae ku lalaki ceuk si neng teh mama iraha neng teh bari diberesan engke we geus payu kebon engkol engke ge geus panen wortel tungtungna wortel teu panen budak kaburu rajet tah ieu nu salah teh nya akadan
cara saha cara Yuli jeung Hari boga duit hajat cara Pak Adit ayeuna teu boga duit engke boga duitna hajatna itu nya tah ieu teh perkara gede akad nikah teh naon sababna ngahalalkeun nu tadina haram ngameunangkeun nu tadina teu meunang kulantaran akad nikah teh perkara gede catet santri kadituna mawa tugas anu gede mawa tujuan anu gede naon tugas anu gede sabada akad nikah nu tadi teh ayat tadi baca dina umum muqaddimah gara urang baca dan nu dipake bade udkhulul jannata antum wa ajwajukum tuhbarun dawuh Allah pek asup anjeun jeung bojo anjeun ka surga tuhbarun kalawan bubungahan jadi beres akad nikah teh Yuli jeung Kang Hari tugas akang jeung eteh teh panganten can beres kalaka datang leuwih gede naon tugasna teh keur mawa rumah tangga ti panyalaan ka surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertanyaan ka iji keur panganten barari ibu-ibu jeung bapak-bapak anu geus boga anak renai incu aya ibu-ibu nu geus karolot aya bapak-bapak aya Bu pernah teu jeung bapak badami sapanjang dihukuman rumah tangga ku salaki pernah teu badami kieu bapana balik ti masjid badat salat subuh teh ibu di hareupeun hawu hareupeun kompor keur nyangu keur masak celetuk cek bapana teh lain mahna urang teh rumah tangga teh 30 tahun anak 8 incu 16 renei lain urang teh kabawa moal rumah tangga teh ka surga pernah teu Bu Pak badami kitu jeung salaki pamajikan nyeta ajengan ge poho ai urang kumacing badami teh urang mareupeting berai beurang badami teh mah ka kebon engkol bapak ka kebon wortel tangke papangi di kebon kiciwis babarengan kana pitaieun we dihitungna teh hayo terus kitu poho bahwa urang dijodohkeun ku Allah teh ya keur mawa rumah tangga ti dunya kasur pan urang teh neruskeun estafet perjuangan Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa panjangnya lamun dicaritakeun mah dongengna engke deui lah lamun panjang umur abdi ka dieu deui insyaallah urang baca atawa lamun teu kabaca ayeuna lalajuan we dina video na dina YouTube-na nya teu boga atuh HP nginjem ka tatangga ilu lalajo tatangga koret nginjem ka bito-mito apret cicingekeun bae itu ya Allah karim pan ieu teh urang teh neraskeun perjuangan Kangjeng Nabi Adam ieu teh perkara gede akad nikah teh nya perkara gede kudu mawa rumah tangga ti dunya ka surga makanya ibu-ibu bapak-bapak punten kulantaran ieu rumah tangga teh kudu dibawa ka surga mata kade beres di akadan beres di akad nikah salaki jeung pamajikan kiceupna kudu kiceup pi surgaeun renghapna kudu renghap pi surgaeun lengkahna kudu lengkah pi surgaeun kepatata titi duduga peryoga urang kudu kabeh teh pi surga lain ieu mau omong apal rumah tangga teh tujuanna teh ti ku Allah teh tadi bawa ka surga jeung salaki jeung pamajikan jeung anak hai kalakuan pinarakaeun ari kiceup pinarakaeun hayo we pisuluheun kabeh awasnya sok khusus keur Yuli jeung Hari aya Yulina aya Harina aya di mana di kabar di dieu tonggoh kan bae wiosok nya da jujun mah tarangera-ngera batur mah sok ngera-ngera ajengan panganten teh dikapangungkeun ngomong henteu kiceup pada melong eta teh era cicing di panggung teu ngomong mamu teu ngarenyoh-renyoh acan mah nya sok we bebas jeung abdi mah nya penting mah ngadengekeun we nu penting mah dek di kolong di paranya di WC di mana we sabodo teuing nu penting ngadengekeun kitu lebar atuh ieu teh mahal-mahal ya teu didengekeun mah da ieu mah tambihul gofilin keur anu di mah komo keur budak boboiboy paun-paun keneh mah nya kicau mania di apa kene kumaraneh mah tong ngapakeun hadis Kangjeng Nabi lah nya bab nikah eta we urang mah ngapakeun teh ekol kikituan we hayo nya punten kulantaran kiceupna kudu pi surgaeun renghapna kudu pi surgaeun numawi ku abdi dibere kuncina Bu hoyong kunci ka bawa rumah tangga hoyong bapak-bapak hoyong kacanak rumah tangga ti dieu ka surga dibere kuncina hoyong lamun dibaca kabeh moal para tapi ka setengah 11 nya
Yo, keur lalaki aya genep pancina teh plus jeung bonus-bonusna, keur istri aya 3. Sabar ge cenah istri. Keur lalaki aya sok jang kasepnya bisi mana dek harawin tas siapkeun tanu 3 ieu. Tapi da geus apal insyaallah. Di pasantren masuk di aji nya aya ulama ngaranna teh Syekh Nawawi Al-Zawi Al-Bantani asal ti Banten ngantun kena di Mekah di ditu nya Syekh Nawawi Bantani punten ngarang kitab ngaranna Uqudul Lijen dina sampulna santri dijelaskeun bibayanil huquqil zawjain netelakeun hak salaki jeung pamajikan. Jadi kieu intina mah lamun hayang kabawa rumah tangga ti dunya ka surga keur lalaki hiji saur Kangjeng Nabi angtat imaha idato imta. Ta santri tong jauh-jauh tidinya bab kawin mah. Eta we da moal jauh tidinya nya sanajan mau balik terkenal oge anger we nu dibahas nama eta naon sababna nu pinarakaeuna teh eta. Nu pi surga na eta nu matak nyalametkeun nu matak jadi cerai nu matak jadi terus rumah tangga teh eta anu genep eta makanya kudu dibenerkeun ku urang mah ku santri mah eta di manage ti ayeuna itu lamun cokolot baheula mah pan kitu geudinya rumah tangga teh lamun hayang kabawa mah keur lalaki wayahna pamajikan teh jeung anak paraban sing seubeuh pakaian sing imahan sing pageuh ilmuan sing beureus sarean sing heeh eta teh kira tapanya bahasa kolot baheula mah cek Nabi mah angtat imaa idato imta wa taksua idak tasaita wala tadribil wajah jeung bonus-bonusna ka ditu hiji sok lalaki catet ye keur Kang Hari keun supirna we heula nya driverna kudu alus keun penumpang mah kumaha engke itu hiji Kang Hari lalaki ye lamun hayang kabawa rumah tangga ti dieu ti panyalaan ka surgana Allah angtat imaha idato imta kudu mere tuang lamun anjeun tuang ceuk Hari cetek yai nu kitu pira oge muhun babari nya da teu aya di jalmi zaman ayeuna mah milenial anu ngantep anak jeung pamajikan kalaparan insyaallah moal aya muhun gampang Kang Hari nya da ayeuna mah kitu boga duit beulikeun kadaharan teh ku sorangan bisa milih ayeuna mah dek COD bisa ayeuna mah aya GoFood teu boga duit menta ka mitoha ieu dasa imah keneh mitoha koret nginjem ka tatangga medit aya pang riba eta mah emok jeung NBK eta anu ulah anu kudu dicaritakeun teh leuwihna ya lalaki supaya kabawa rumah tangga tirina ka surga teh kudu aya 2 leuwihna masalah kadaaran teh hiji kudu adil nu kadua kudu apik jang bisi maneh geus nikah lamun biasa namane tuang seblak ceker sorangan geus kawin mah kudu duaan lamun biasana mie ayam tuang teh sorangan ayeuna mah jadi kudu duaan biasana hari dahar teh sorangan ayeuna mah kudu duaan hartina nu katuang ku salaki lamun pamajikan resepeun kudu nuang ceuk hari teh kiai kumaha abdi mah kumaha naon apaan abdi mah damelna di Bandung damelna di Subang, damelna di Bogor, Ayuli damelna di dieu. Atuh lamun daar babarengan hese, pira kudu balik heula. Ari kitu, apan abdi mah sok daar di luar. Cek bapak-bapak teh kumaha, lamun uing daar di nu hajat, gampang, Pak. Supaya aman tina keadilan kajaga, hiji kuncina bapak-bapak ulah lesot jeung pamajikan teh naon teh komunikasi ngaranna teh badami bebeja naon cenah Pak bebeja mahna abi tedek ini ka Pak Adi Hidayat bisa dibere dahar di ditu dibere kopi ridoan nya bebeja pak kasalaki teh ka pamajikan teh osok tara bebeja Bapak tara deui wae bebeja nya da hideung-hideung lain tunggul kalapa pamajikan urang eta teh wawartos ka bojo teh kuduna mah model kitu nya kudu bebeja ka saha teh mohon ayeuna lamun hari init ka Bandung ceuk ari teh kumaha ajengan lamun abdi daar di perjalanan di Bandung ti dieu sedengkeun lapar kurunaan di jalan nya teh kudu bebeja Kang Ari ceuk tadi ge supaya aman mah nya ayeuna ari daar di dieu di Bandung yo di perjalanan dek melalui ka dieu dek menuju Sumedang waduh ka dieu ka Majalengka di perjalanan lapar bebeja ka pamajikan bisi pamajikan ngadagoan bisi pamajikan masak nyiapkeun ceuk hari teh neng kumaha we panggilan mah da bebas bobogohan pan ayang embeb anyar kawin aa teteh boga budak hiji bapak sia
Kolot seetik inung sia. Nya udah bebas pan ai bahasa mah da tedorakan teu ngan peda kudu pantes we. Jadi gerak-gerok teh ibu-ibu kumaha saldo kadek sarwakeun jeung saldo saimbangkeun. Sing pase da tedorakan ngan piomongeun mantar kal adat adawa pan kitu lain. Ninggalkeun kebiasaan di kampung teh sok piomongeun. Itunya panggilan teh sing alus, papi mami asup mall keluar mall. Turun mobil naik mobil lain dia mah papi kemana bon engkol mami kemana nyaangan sampe alah papi mami mending hariung di sawah lain goreng lain ngan tegena kena celi pi omongeun kitu we Kang Hari masing alus we babasaan teh kumaha we lah sing genah kitu nya Neng Widian cek Kang Hari teh akang teh lapar dek dahar di jalan cek Yuli teh entong tong dahar di jalan engke katabrak truk abdi jadi rana salah deui wae aing mah ampun meuni hese eta nafsirkeun cek ari teh lain dahar di jalan Neng dahar warung sisi jalan lesean pecel lele sok teh teuing tongan kosan abdi da ka dieu mah jam sabaraha kaburu lapar manten keur ngadeluk ke salaki teh dahar di rumah makan kirining teh pamajikan nelepon keur naon dahar jeung naon pinang tongkol hayang kudu mungkus lalaki kadek da pamajikan hayang tongkol ti Bandung najan diulang loba kiai atuh beureun hasem eueuh urusan eta mah kakarek adil disebutna lain ieu mah peda daal di rumah makan inget ka pamajikan lain mungkus kada nama 2 porsi da inget ka nyai inget kami toha ka bapa lain mungkus kada nama 3 porsi da cenah inget ka bapa teu adil nu kitu mah dipeta duit teu mere dipeta jang meuli gas eueuh dipeta jang mayar token teu boga ai dina kopea gocap jang nyeun eupan ayo manehna daar ngeuna-ngeuna ayo anak jeung cai baslub jeung gorengan geura coba ta eta nu teu adil ngaranna nya doraka kade lalaki teu adil teh sebut salindungkeun ka pamajikan teh nya geus hiji leuwihna ta leuwihna kudu adil nu kadua bapak-bapak lamun hayang kabawa rumah tangga teh lalaki ya mere daar teh nu kadua kudu apik kudu naon cenah Mang naon maksudna apik apa urang mah ieu kudu make aturan Allah jeung Rasulna urang mah ulah sagawaya lamun ceuk dokter MBG aya ka dieu MBG lamun ceuk dokter MBG ahli gizi kudu makanan 4 sehat 5 sempurna ceuk dokter tapi urang mah 4 sehat 5 seubeuh tamaan tong seubeuh wungkul da umat Islam kudu kadaaran teh halal lang thayyibah mubarakang fid dunya wal akhirah ulah wani-wani Kang Ari mere kadaaran ka anak jeung pamajikan tina nu makruh kade ulah coba-coba mere nu haram ka pamajikan jeung ka anak naon sababna bahaya cek Nabi man akalal haram asod jawarihu sajal mak nuang kana barang haram riged anggota tubuhna dipake ibadah oh kade bapak-bapak ieu tong nyalakeun teuing anak jeung pamajikan boga pamajikan bedegong titah ngaji hese titah salat bedegong unyak anyuk ke pagawean batur kabeli motor muriang batur kabeli kulkas hod-hod we di kamar dikrok ku salakina teh udah bisi asup angin pek teh teu beureum mah jeb lagi gambar politron menta doa ka kiai-kiai punten barokaan ya doakeun aku sing soleh pamajikan teu kabeneran lain teu kabeneran parabna bisi nu haram cek deui boga anak bedegong batur mah ngaji ka naon teh pesantren nonton Neng koridatul aing meni hese ajengan khoridatul huda cara abdi atuh riadul huda pan babari kudu cadel ge bisaeun ngaji ka dieu sabulan mantok jeung lomarina balas ku tebeg ta tita ngaji ese tita sakola ese ditita jang meuli sabun wan piro budak bedegong kade namprak ka inungna teh men taburu ceuk inungna ini teu budak dipake taya duitna gocap meuli sabun 20 kalikeun 30 ayo ujang mana pulangan engke buruan pulangan mah ninggal teh nepi ka imah mah pulangan nu 30 keur dede inungna molototna keur naon si teh tayo budak leutik mau duit 30 apaan ieu teh keur top up naon inungna ngaulang ari mama pan ieu teh keur main FF ieu teh keur main ML Nih ngarti teu FF belet kene atuh ngaji teh kitu mah tina tarigu make gula diemple-emple ceuk kena tong dipikiran bisi gelok
lah kaulinan jurig nu kitu mah keur main FF keur top up cek inungna entong apaan ieu teh yeuh ku inung mah dibagi-bagi nu 30 teh 10.000 jang bapa mana isukan gorengan ABC plus jarum coklat isuk-isuk 10.000 jang lancek mana sakola 2 anu nu 10.000 jang mama pas sore beli sabun bisi beak jeung pecin ari ujang cenah mana buru anti warung tah maneh mah buru anti warung mah 2.000 jang meuli cilok anak natina 30 jadi 2.000 atuh molotot ka inungna bari lumpat teh kana lawang paton nyiniran pan ka inungna ayang jajan teu dibere ku mama aya budak kitu nya lain mau dimusikan geunangan geura-geura we erek mah hayang jajan teu dibere ku bapa pura-pura teu boga padaan aya teu pirajang meuli kuota hayang jajan teu dibere hayang jajan teu dibere ku bapa pura-pura teu boga padahal duit mah aya teu pirajang meuli kuota. Tepuk tangan untuk tim hadroh kita. Sakitu teu latihan ya Mang euy. Mun latihan leuwih goreng ya das. Allah doakeun tim hadroh sing barokah. Lain tiba ukur ngajak salawat di dieu tapi engke ngajak alebet ka surga jeung sapata biku barokah salawat marantana amin ya Allah ya robbal ya ke geus pamuja-jujur meunang malu bon ngonang ya ku diliput tinggal di YouTube keun kade mayar si adi cenah ka aing teh eta ya ke kuing ka Banten ka Tangerang ka Bogor Subang Purwakarta Karawang ieu mah balik ena teh keneh teu nanyakeun ge curhat ya Mbak tidak teh baratras ka Garut abdi teh mapai Garut ka Tasik ti Tasik ka balik deui ka Majalengka ti Majalengka terus ka Subang ti Subang ka Karawang Bogor Banten Tangerang mun aya nu ngonangna aya eueuh mandek naon da uing mah cager teu lem tong molotot teuing atuh santri di molotot ti aing mah tegang ieu ngaji teh eueuh seuri atuh aya saeutik mah jiga uji nyali ieu ngaji teh itu nya sok nya tong serius teuing ada ya terus bikin cai ka kiai budak abdi bedagong tong nyalahkeun teuing anak pak jeung pamajikan cek deui buah nu makruh dibikeun teh ka anak buah hak batur dibikeun ka pamajikan nu paling parah punten Kang Hari bapak-bapak cek Nabi man akalal haram panaru aulabi sajalma anu nuang kana barang haram seuneu neraka bagianana daging anu dijieun tina perkara anu haram naudzubillah summa naudzubillah. Jadi lamun bapak-bapak ngareunceman emas pamajikan tepi ka sasiku nyingku ge tepi ka hese milihan jengkol dirangkadakeun sabaraha jengkol pan emasna pinuh sabaraha jengkol bari iklan emas samaru tukang jengkol teu boga emas tukang jengkol nyanyi 5.000 huntuna emas kabeh waduh tapi tina nu haram sarua jeung ngabaruang pamajikan budak alus sapena motorna alus tapi tina nu haram hampura punten engke bakal diduruk eta daging tina perkara nu haram ku sunnah neraka naudzubillah summa naudzu makanya kudu apik dua anaknya ibu kudu apik bapak kudu apik teu bisa sabelah salaki apik pamajikan teu apik kacau Kang Hari kudu apik dua anaknya pamajikan apik salaki teu apik kacau kudu apik dua anak itu nya ibu-ibu dibere duit setor biasana 500 ayeuna 1 juta ditanya ku salaki tara deui wae biasana 500 neng tah 1 juta sugan kieu tara ibu bu apana punten nah biasana 500 jadi 1 juta ieu teh 500 na halal atawa haram pernah teu kitu sentuh deui wae kumaha tuh urang hilik duit aing nyoba dirawatan tanya kudu nama Pak Bu kau salaki teh bapak-bapak aya kene bapak-bapak teh palamun ditanya ku bojo entong molotot ditanya ku pemajikan kadang molotot Pak halal atawa haram kadang adat ngagak badog sia ka aing tong loba omong bisa edung nginjau berawatan lain ngangap maling pamajikan teh nyaaeun nya pamajikan kudu apa gawena salaki imah halal imah haram kudu nyaho ulungan duit teh apal teh si cara dongeng si cepot dongeng kentong aing kana dongeng wae manehna mah
cepot pan kitu poe lebaran bapana gawe di Jakarta poe lebaran teh pan sok ditanya ku salakina teh nelepon mah tanya cenah si Aah hayang naon bapak dek balik ya oleh-oleh lebaran THR nelepon Pak iPhone Pak 8 juta lah murah we siap jadilah cukup mana aduh hebat usahana si dede cenah telepon adina naon iPhone cenah dede mah Vivo Eno 1,5 Allah nge 8 juta leuwih tak pamajikan ditelepon neng hayang naon maneh budak HP 2 ai maneh naon Allah hampir 10 juta duaan atuh ai budak 10 juta duaan mah neng mah nu murah we cenah hayang kutang salakina molotot kutang naon ya teh pohona mah hayang kutang ti Jakarta entong kutang loba diurang ikut awing mah hayang kutang ti Jakarta entong kutang mah hese cenah nyopetna si orang copet gawe teh diangkot nyokot iPhone mah babari tina pesak nyopot pipo babari coba nyokot kutang bener tadi cabok mau kudu buka kutang bisi kitu urang ge kade kudu nyao nya imah halal atau haram lamun halal haram geus apal kakarek rumah tangga urang bakal kabawa ka surga amin ya Allah ya robbal alamin nya berdua ta hiji ta nya angtat imah aidato imta teraskeun 2 supaya kabawa rumah tangga teh Kang Hari bapak-bapak watak su'a idak tasaita kudu mere pake lamun anjeun make ya ge sarua Kang Hari hiji kudu adil nu kadua kudu api kumaha adilna lamun salaki basajan pakeana pamajikan kudu basajan lamun salaki sederhana pamajikan kudu sederhana lamun salaki mewah pamajikan kudu mewah ulah simping beda sabelah ai salaki hari gining tiluhur tepi ka anak erloji cara Otman Paris Rolex nu samiliar erloji maal gelang maal akik maal nah hari pamajikan nah hari Yuli ini ka Agustusan make baju ge daster geus karohok tiung geus ladah make senat sapi ceuk anu nempot teh di alun-alun nah cenah Mang Hari teh Kang Hari teh jiga jeung abu nah padahal lain jeung nini na jeung pamajikan lain salah nu nempos salah nu make baju ayeuna sabalikna ya pamajikan gining ai salah kita diurus neng kades nya maneh ai salaki ai manehna haye we COD Shopee Lazada lede golodoge ku kurir kabeh segala dibeli nah ari salaki teu dipameulikeun baju punten eta Kang Ari ini ke alun-alun halajopoli make calana training geus karohok kaos oblong urut partai kampanye Jokowi periode kahiji aya tulisan coblos di tukang nanti anak ketepleksna capek cek nu nempot nah cenah Yuli teh jiga jeung abahna dek nyadap lain jeung abahna lain jeung pada ajeng salakina lain salah nu nempos salah nu make baju nya makanya ku tukang hias ya santri kabejaan lamun maneh engke dihajatkeun ya 10 meter sebelum nepi ka TKP maneh bakal diculik ku tukang hias bener teu Pak ngalaman bala diculik abdi ge ajengan panti pasantren bala teh nya bojo ti Darul Huda abdi ti Nurul Huda bojo mah ti alumni kahiji nya abdi ti pusat ti dinya alhamdulillah santri jeung santri pan bojo teh santri make pakaian ge santri wing teh make jubah ku guru teh make kopea jangkung tuluy diudeng ka dieu make gamis bodas da teu sarua jeung pamajikan aing diculik diganti make baju adat make samping rawai-rawai kopea diganti ku blangkon aing jiga dek musir jin ai blangkon pan 5 cm wing mah ajengan ieu tinggal dina foto-foto teu pernah make kopea anu kurang ti 10 cm kunaon sababna ngajangkungan kopea atuh teu petot-petot teuing make kopea anu blangkon anu depre aduh aing tiga jiga dok musir jin diganti ku AI teu bisaeun AI ge anger ada era-era ge maksakeun nih sapanjang-panjang make kopea 5 cm dak bisi pajarkeun lain eta pangantena bisi pajarkeun simping paili jeung tukang ojek kudu sarua wayana lamun pamajikan bajuna koneng salaki kudu koneng jadi neng lamun pamajikan bodas salaki kudu bodas jadi das lamun salaki pamajikan pink najan salakina berenel ku tato wayahna poe eta mah kudu make baju pink jadi pink
Cek Yuli teh jeung Hari, Kiai kudu kapal abdi teh make baju teh ka kebon hejo kabeh. Ka pasar koneng kabeh. Entong piomongeun si teh mah ayo pasukan koneng cenah liwat. Itu pasukan hejo entong lain kudu kapal tapi kudu seimbang. Lamun mewah-mewah, basajan sederhana kahartos. Hiji adil, nu kadua apik Mang Saruba. Nya, supaya kabawa rumah tangga pakaian teh kudu apik. Naon apikna? Heuh nu tadi teh. Kale urang mah pakaian teh bapak-bapak ka pamajikan jeung ka anak teh kudu pakaian anu menutup aurat, jangan menimbulkan syahwat. Pan ayeuna loba salaki ngantep pamajikan ger Hari teh make di pakaian Yuli teh pakaian anu belekak belek kek siteleun kok beki penting teh beki ekstrim anya ulah wani-wani Yuli make pakaian anu luhur nongtot hanap neng teh eta teh teu meunang make pakaian kitu teh nya pan ayeuna teh loba nu kitu ayeuna teh loba ayeuna teh make baju panjang rajieun panjang nyetri raja nu pendek ngedaplok raja nu make jilbab sakaratul maut cik Abdul Somad jeung Adi Hidayat nu kumaha anu dibalit-balit kana beheung geuning cetet ka dieu cetet ka ditu cetet ka dieu sagolong jeung bentuk gebeak ari dadak ka dieu dibuka ku naon apat emas 5 on kieu we tongko sakalian jeung lesnana gantungkeun ku sia aya ngatepok ku batur mah tapi ka tiung ditilep-tilep apan tiung teh keur nutupan rambut jeung nutupan dada ari dada dibuka pan loba nu kitu ayeuna teh baju panjang nyetrit nu pendek pokek jadi wepanku Farida Tuhuda mah jadi qosida make tiungna dibengket aya nu kitu nya make baju na kos lepet make calana merecet hayang katingali sholatullah salamullah Allah toha rasul aya masuk sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah keluarkan suaranya sulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah cokot tingkir ngombe dawa yo dipikir malah emumet tunggu dawang ngang prampatan timbang momet yo sholawatan timbang momet yo sholawatan sadayana sholatullah Allah toha Joko tingkir wali Jowo turunan Sesunan Kalijogo jadi wali ya jadi rojo jadi wali ya jadi rojo jadi wali ya jadi rojo sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad alhamdulillah penting kamari makarek sakali ngalagu jujun muda di Bandung Barat nu hajat 200.000 nyawer penting kamari barudak dina lipna aya di Bandung Barat lain di Majalengka udah beda pan ieu mah Majalengka itu mah Bandung Barat da panitia teh eling kabeh sakapeung mah aya nu teu eling teh teraskeun lanjut 2 3 wala tadribil wajha lamun hayang kabawa rumah tangga ti dunya ka surga kade Kang Hari lamun amek ka Yuli ka pamajikan tong cobak cap
Sok aya ibu-ibu nu salakina cubak cabok. Kade. Punten, peda baheula keur dikobong, mane diajar Cimande, Cikaret, Cikongkongan, Magribi, Jeblag, Rifai, Asror, Sijib Sayyidina Ali. Waduh. Pas saya jeung pamajikan dijeblak ti Kang Ubung panona. Tatangga tepi ka ngener. Tong ngadeukeutan si eta kunaon tingali pamajikan dijeblak ti Kang Ubung. Eueuh anu ngabanggakeun paling ge baru tur mepoek si eta. Wani kabikal. Atuh jeung jalu cenah ieu aya kawani maboga kakuatan. Paling ge model kitu. Kade Kang Hari punten. Ari istri teh kahormatan nu kahijina teh adalah rarai. Leres gitu? Rarai teh tempat kealusan. Batur lamun pangi keur alumian tara pernah nempo cincina heula. Lain nempo mobilna heula, lain nempo duitna heula, anakna heula, tapi nu ditempo teh beungeut. Alias rarai. Maka rarai teh kudu alus, kudu dijaga. Baheula pamajikan urang camprengik geulis. Nah, ari geus kawin di Roga Hala, boro-boro ditampiling dicabok tepi Kang Ubung. Kakoet ucing keur leutik dina rarai mah papunten tepi ka nini tapakna aya keneh. Leres kitu leres. Da abdi ge lain kieu baheula mah rarai teh atuh kasep keur leutik mah. Jiga Aliondo sarip keur leutik mah. Ngan ngasa geus murag tina lengkeng tina bencoy hadi teh. Untungnya teh tina gedang ya euy, mun tina gedang gelo aing. Jadi kieu jadi jiga Aliondo sarap. Heeh petot, sorat cempreng, hideung puas kan bae. Heeh nya. Tapi beda dah hideungna ibu bapak jeung salaki ibu jeung uing. Ari abdi mah hitamnya pun hitam kereta api. Biarpun hitam insyaallah banyak yang menanti. Ngupahan maneh Bang euy. Kusaha deui geus ku urang mah nya. Allah kade ulah wani cubak cabok ka pamajikan leuheung lamun pamajikan urang teh contoh di dieu Yuli ditampiling teh Kang Ari istri Soliah. Kumaha lamun tatangga urang gelepok ditampiling jeding bibir nyengsol huntu. Yuli mah kabeneran sok ditampiling ku Ari teh amit-amit ieu contohnya. Gelepok ditampiling teh Soliah da masantren baheulana. Ditampiling teh lain ngadat, lain mewe, kada nyabak pipi jika betera sonata geuning gelepok ditampiling teh liatlah tanda betera sonata itu mah. Merah di pipi bekas gambar tanganmu sering kau lakukan bila kau marah menutupi salahmu pulangkan saja hek usum tiris usum hujan tak ieu nu paling parah mah bisi bapak-bapak sakali dicabok pamajikan mewek minta dianterkeun. Sok aya nu kitu. Kade ibu-ibu entong saeutik-eutik menta dianterkeun kadenya. Ieu mah saeutik-eutik menta dianterkeun ngabejaan. Ieu lalaki nu ngomong. Lalaki mah Bu, lamun pamajikan menta dianterkeun mogok mangi gorowok. Gelepok ditampiling jeung pamajikan teh anterkeun. Jeung salakina teh aing hayang ti kamari ieu nganterkeun maneh teh. Hayang di-upgrade mung nu ieu wae. Nyanung ulaheun atuh ai dek balik bajek teuing moal isukan ayeuna cek salakina ku ai dianterkeun kursi bawa opae spring bed gemol kulkas gadong pare 3 karung bawa engkol 2 bawa anak 3 bawa aing tengah juru imah bawa cek salakina aing lain keong aing maneh milu eta keur amek pas saya da beureunya ka salaki ai imah kuing maneh di mana cenah cicing pilaku di paranye jeung salakina atuh milu atuh lain balik ai kitu mah pinah atuh milu kabeh leung tiba kitu gelepok ditampiling pamajikan urang teh serahkeun sok aya nu kitu catet ibu-ibu perkara nu ku Allah dimenangkeun tapi dipika bendu hiya at-thalaq tolak teh dimenangkeun ku agama tapi ku Allah teu dipika resep. Makanya tong saeutik-eutik pamajikan menta tolak kade salaki manu tadi mogok maki gorowok. Ibu menta tolak, wing tolak ayeuna anterkeun serahkeun jeung salakina moal 3 genep ku aing lamun meunang mah.
nolak ayeuna maneh nolak maneh wing mah tilu isukan menang nu leuwih ti kieu edos tilu cenah we padahal eta teh nafsu amar ningang teh sabulan udek menang tilu teh sakali can menang keneh sabulan setengah eueuh nu daekeun saha nu daek atuh ka salaki cubak cabok daek mah urang dieu 2 bulan eueuh nu ngawea-wea acan ningang teh 3 bulan erek beak idah koreleng deui kapopotongan di uing mah loba teh kitu teh sok aya nu kitu nya ninggang teh katingali Assalamualaikum salam bapak pamajikan teh dina hatena mah dina pikiranna mah atoh aduh indung bapak budak sugane mere jang jajan aing teu kudu ngeuling ngaramet teu kudu ngabedug sugan ngajak kawin deui uing teh jadi rana tapi pan perasaan salam perasaan dipikirkan dicabok diserahkan coba ngurus anak jual mahal dek naon ka dieu nyeta inget ka budak cek salakina teh padahal ka inungna urang hero ada udang di balik batu nya ningang teh budak sare duit geus dibikeun jajanan dibere ningang teh cek salakina teh popotonganna neng da urang teh geuning eueuh kamajuan ieu teh lelengohan deui papisah teh yuk urang balik deui demi anak waduh anak dijieun tameng bu santriat aya ibu-ibu jeung santriat jawab lalaki repeh ibu dicabok ditampiling dianterkeun diserahkeun tuluy diajak balikan deui kira-kira daek moal edos curhat euy nu can kawin ge moal cenah aduh aing mah boro-boro Pak Kang Ari boro-boro daek si teh ingat kena omongan selaki bari dicabok neng cenah yuk balik deui pan kada ngajawab teh pan kada kitu cukuplah jangan kau tambah derita lagi terlalu banyak jahitan luka tak sanggup lagi ku menahan sakit jebrut depan to ditutupkeun tages kitu kacau banyak ya kumanya urang ya balik deui duriat gede kene sementara pemajikan mungeun tapi da lalaki mah pinter cek salakina neng lamun moal ditarima tika subuh aing mereka janteng di dieu moal ka balik bener euy tika jam 2 dina lawang panto teu balik setengah 3 aya keneh na kalomeran jam 3 can balik keneh setengah 4 memeh tahrim di masjid miheulaan salakina tahrim lawang kamar teh belah ditu ngagorowok sejujurnya tak bisa hidup tanpa ada kamu aku gila garing coba bajikan itu kos nu gelok ke kelewaan tatangah harudang atuh da cenah maneh ajang balik deui teu ditarima di uing mah eta teh loba Kang Hari mata tong saeutik-eutik main gap main cap main tampil awas nu paling parah ayeuna di Indonesia aya hukum KDRT kekerasan dalam rumah sakali dicabok pamajikan teridon lapor ke polisi eta pandeungeun jadi barang bukti lamun aya cacat jadi barang bukti ngaringku karek 2 tahun mah 8 juta mah duit keluar ulah gagabah ya geuning kiai aya dina kitab menang nengeul pamajikan memang aya santrinya ngan teu sagawaya teu jiga nengeulan anak doma kumaha step by step kudu dilalui walati ta'opuna nusujauna fil madoji lamun pamajikan bedegong wae papatahan anger kene jauhan tina tempat sare pisah ranjang disebutna di jauhan anger kene watribuhuna teungeul pamajikan teh ngan neungeulna goiro mubarohin neungeul anak jeung pamajikan teh meunang lamun dina kitab mah ajarannya la yukasiru aboman wala yusru udman teu meunang motongkeun tulang notoskeun kulit juang kebun anak doma cara abdi kapungkur ke di huda ke di al jauhari sakali teu berjamaah teh 5 kali digebug bitis teh ku awis sabebek aya di dieu teh poe minggu nya malam minggu memeh kori teh pamemeh nagma teh teh ladang latihan baheula bisa kori sakitu teh malam minggu teh teu bolos keur jadi pengurus teh anu ngalati teh babaturan urang bojong herang inget teh minggu teh bagian Persib euy pan uing ngobobotoh kieu-kieu oge bieu teh nobar heula matak lila ge hat-trick alhamdulillah matak baju teh rada biru-biruan ngan teu biru teuing cenah gebugan bieu liwat Jakarta ka dituna sakitu
Allahnya bobotoh baheula teh urang mah alhamdulillah striker jangan baheula mah. Mohon abdi teh 8 tahun, 4 tahun, karek 5 tahun eureun sepak bola teh. Kunaon ajengan eureun era miluan Agustusan teh. Sok ceramah pan ka desa teh. Uing teh menang wae juara 3 tahun Dago teh berturut-turut kampung Dago ngaran tim teh. Jadi Putra Panda ngaran teh. Gambar eta kumpu panda keur neungeul teh geuning. Lagona ge menang wae ta urang teh. Kelebung teh euy penonton ti luhur atuh pantes cenah Dago mah matak menang ge ajengan pemain ge. Beureun diwiri deh unggal peuting. Sae teh na main bola jadi mamawa kana wiri da ngawiridan mah unggal poe. Anu kadua kasep matak titah eureun main bola teh ku pamajikan. Kunaon teu sopan cenah barudak mah di lapang teh. Lamun di luar mah Al Mukarrom ka uing teh ajengan yang betul coba di lapang. Dai pan dadai ngaran teh. Dadai Taryana bin Jokowi ngaran aslina mah. Bin Jokowi teh kata balangsak. Gitu sugane pan jadi bisa jadi pemimpin partai nya kayak ditu teh. Dadai ngaran teh dipanggil teh dai. Jadi poe jadi inget poe terus-terusan. Eta ban di lapang mah dai oper piraku di lapang pangersa Al Mukarrom Kiai Aji Dadai Taryana oper atuh kaburu eueuh peluangna ge ceuk pamajikan ngewa cenah ingat barudak teu saropan eureun sebab pang-pangna eureun sok teh lain ku eta-eta wingna we geus bungah ayeuna mah kemung di tengah geus teu kuat lumpat tukang son ayeuna teh aya jang mawa jang najong tak kitu. Baheula sok lalajo Persib poe Minggu teh sok lalajo Persib kata tangga pesantren sok ngodoan teh babaturan teh mang cenah anu ngagorowan pugu eueuh sasaha nita ini maksudna mah ai urang pan ngajaga RC supaya ulah kalalabur dan nurutan ketua RC na kabur mah tuh kabur anggotana ge maksakeun we aing teh kori panghareupna teh alhamdulillah tah bisa sakikituna ge menang maksakeun teh alhamdulillah MTQ teh juara ka hiji baheula teh ti Hanap itu nya mohon jeung babaturan teh sok kitu baheula teh awas ya digebuk lamun teu salat berjamaah teh lamun tinggalin ngaji teh 5 kali ngan muka kelek ngagebugna beletok satarikeun gitu muka kelek da moal nyeri sakali 200 kali mah da geuneuk lumayan gitu ya awas ya punten kitu cara kitu so teh hajati taklim neungeul sote lamun aya pangabutuh aya man ai kitu mah diteungeuh pamajikan awi kadejieun barang bukti urang dilaporkeun tong mending antepkeun buru-buru daripada ngagelepok pamajikan nampiling anak mending buru-buru fa hakama min ahli waidan wa hakama min ahli waidan cokot hakim hiji ti lalaki hakim hiji ti awewe musawarah di dinya bapak-bapak daripada dicabokan mah anak batur mending badami didinya ponok jodoh panjang baraya sok lamun ponok jodoh eureun kan bae jadi dulur salilana dulur saagama lamun panjang teruskeun cing tutupan kagorengan eta nu paling alus mah wala tadi pil wajha 3 4 teruskeun alas ya setengah 11 aing euy heeh teruskeun ieu teh bonus atuh mah bonusnya sajam setengah jangan sakitu nya teu karasa canangtung ieu teh 3 sok 4 lah deg-degennya wala tuqabbi ajengan hampura itu ieu karunya nu dihanap kieuan juga beres wing ceramah beungna manjangan tetamu wala tuqabbi nu kaopat lamun hayang kabawa rumah tangga teh ceuk nabi lalaki ulah moyo ka pamajik ceuk hari teh kiai menang teu ningali atuh tingali Yuli sakitu golowing geulis atuh ayeuna keur anyar panganten geulis keneh sote keur santri mah tuh tingali meniran cinitnya anyar panganten mah panta arnalan cementrangan gadokna nog sapotong halis li ibarat katumiri waos li ibarat intan biduri pan kitu ning salaki ningali pamajikan anyar panganten isuk-isuk pamajikan teh ngepel sasapu ngumah wadah ngumekeun popoean salakina diuk ke dina korsai ngaroko jisam sai ngopi good nempo pemajikan teh geulis kene dan dindun dan hade dandanan din ade agama dun hade dunia bogan kene duit matak neuteup neuteup nya ka pemajikan teh haleuang muji mun ditetep sieup mun disawang lenyang mun disangul ayu bojo akang da geulis kene 20 tahun kemudian
acara RCTI film si Sena terikat janji sekolah lanjut tara budak 8 incu 16 mimiti nu asana kulit cangker golowing geus kolot majigah dorok-dorok atah kacayan liwat teh pelangsang sengit pelangsang liwat teh bau balsem geus kolot mah huntu jika intan biduri dua unger-ungeran geura coba eta sinini tita ngomekeun cai solokan kana selang kaditu si abah dek mani ditampian setengah jam teu ngocor-ngocor balik teh dicarekan babak belur nini peot kebegung gitu-gitu wae nah meni kudu ku aing atuh sinini teu geuna ingkeun setengah jam ngomekeun cai teu ngocor-ngocor balik ni molot teh teu geuna aki-aki ibu hangseur atuh lain ku sia kitu omekeun tungtung nak loba di wing mah umur pakokolot teh sini nih cicing dinu cikal si abah cicing dinu bungsu gara-gara naon goreng dina caritaan hadon pisah pakokolot na udu awasnya parlamun keur amek mah paneuteup teh ditamahan ku setan nu asana pamajikan geulis jiga bidadari ditamahan ku setan jadi jiga kunti pika ijideun lalaki nu asana kasep jiga Arjuna ditamahan ku setan jadi jiga Rahwana pika geuleuheun nu asana dan dindun ayeuna menjadi dat dit dut dat goreng adat dit medit dut samutut gede hitut tungtuna haluan lagi hadang bari alar mun ditetep merep mun disawang meneyang mun disangul bedegul pamajikan aing bari ini ka sawah daarah nempo pamajikan syariat moyo ka pamajikan ka salaki ka pamajikan hakikat moyo ka Allah subhanahu mata kade ulah siling poyok tarimakeun wayahna kulit hideung kurang bodas wayahna panon bolotot teu sipit wayahna suku jebra groromeheun isuk-isuk syukuran berang nuhun Gusti salaki abdi mah hideung teu bodas lamun hideung mapan babari teu kudu meuli pamutih da geus hideung moal cager-cager nuhun Gusti salaki abdi mah kuru teu montok-montok ai kuru mah babari lamun ditaekeun ka luhur teh kitu nu nya eta teh syukuran ka Gusti Allah opat nu kalima punten wala tahzur ila fil mabit lamun hayang kabawa rumah tangga tidunya ka surga kade Kang Hari bapak-bapak ulah kabur lamun pas ya jeung pamajikan Hari amek jeung Yuli mabur ka posrona mabur ka terminal mabur ka tatangga mabur ka CS jeung Hari teh kiai da ieu mah ka CS jelema ayeuna pan CS bisa ngajaga rahasia boro-boro jelema ayeuna pada urangna cenanya pada urangna saminggu pada urangna sapasir apaleun omong pada urangna nya kade ya ena teh loba nu kitu sapoe kamanari cek baturan teh lajo Persib euy jadi sapoe kamana lajo final PSG Bayern Munchen sapoe balik deui katilu poe ditanya ri nah hamana teh ngendong di uing ka mana Yuli cek hari teh da filterna IQ-na akasehatna leungit teh keur amek teh nye kade kamaling taksiran kawin ka Yuli teh sugan teh alus nah ari geus kawin sagala kapangi kieu kagorengan pamajikan diomong-omong ka batur leueung lamun dicuratan teh babaturan urang teh jelema eling kumaha leuwih edan daripada urang kada ngomporan cek babaturan urang teh hayang ti kamari ieu aing mah ngomong ka mana teh ye Yuli teh kieu kagorengan pamajikan urang teh diguar nu baheula teh loba we di dinya teh rumah tangga runtak di perjalanan gara-gara aya orang ketik loba teh gara-gara kolotnya pasea bebeja ka kolot eutik-eutik mah eutik-eutik pak saha kolot nu teu nya ka anak Yuli pasea jeung Hari teh cek Yuli teh ka pa saha ka pa Adi teh pak geuning Hari teh kieu balik tong cicing di dinya atuh anak mah pasea 2 bulan pan li lage ningan teh ka 3 bulan bapak cenah dek balik deui ka si AA karunya montong eueuh ka era teu gebleg harga diri naon tungtuna loba rumah tadi perjalanan elek lain salah kolot orang ketiga salah anak salah urang kunaon eutik-eutik mah eutik-eutik pak nu ngaran aib rumah tangga boro-boro tatangga baraya keluarga inung bapak sorangan mun bisa mah ulah apaleun ceuk tadi oge tutupan ku urang sing rekep teu nya kumaha atuh kiai lamun amak jeung pamajikan sok kiai amak atuh kantenan boro-boro panganten baru Kang Hari jeung Yuli
abdi ge panganten bari geus 8 tahun nikah anger we sabulan sakali mangalaman bongbeng berang jeung pamajikan. Leres kitu leres. Kumaha tuh kuncina make akal saeutik. Lamun urang keur amek jeung salaki pamajikan wayahna hari misah sarena entong di kamar hareup ka kamar tukang saurang. Nyeta ajengan kamar tukang aya budak ka tengah imah atuh. Tengah imah nyeta pabalatak di dapur jeung magicom, jeung kompor, jeung baskom. Nyeta pabalatak ka WC anu lega. Nyeta di WC matiri sekitu Nabi mengajarkan ka urang bapak-bapak bisi tiris ngoronang deui ka kamar hareup da pamajikan keneh da can ditolak make akal. Coba lamun bapak tiris pasti jeung pamajikan cicing di postek jeung kokol pakegep-gegep cicing di masih gede jeung karpet di dieu tadi imah ngoronang deui ketrok pantona neng euy keur amek pan dek naon ka dieu tiris pan keur paamek damai mung tiris dek kajeronyang ulah waduh hari muka panto Yuli nutup panto terjadi simbiosis tutup buka kadengieun ku neneng Maida ti Bandung jadi duit ku batuna jadi album kukuring ditutup ku anjeun dibuka tutup buka ruksak engselna aya lagu eta nya lagu pasya tatangga teh judulna teh keur ngomong panto kukuring ditutup ku anjeun dibuka nu akhirna panto muka salila na raje deh teh engselna teh geus raje mah eueuh pantoan ngoronang di da eueuh nu halangan tapi si kitu nu paling parah Kang Hari bisi keur paamek jeung pamajikan nu tadi teh kaeunteupan paneunteup teh ku setan nempok rana nu tara mani-mani acan nada jigah golowing ayeuna Yuli nempo salaki kasep da geuleuh ditamaan keur amek nempo we nu tara mani-mani acan batur teh teuing salaki sa nada jiga kasep pan kitu ari setan mah keur bobogohan hayang ngahijikeun supaya zina ke rumah tangga hayang misahkeun supaya pisah naudzubillah summa naudzubillah nu terakhir punten bapak-bapak ya masalah ngelmuan masalah maraban ngimaan makean ngajaga teungelan ngajaga biwir tina moyok eta mah gampang cek abdi nu paling ese nu terakhir masalah ngelmuan ketika akad nikah cek hari teh qabil tu nikah wa tazwija bima harin madkurin halalang cek dua saksi sah bumi bergetar aras bersaksi flora fauna nabatat insaniat utek tongok walang tagak rokpati gogodongan tunggal makhluk ciptaan Allah jadi saksi cek eta makhluk Allah salianti jin jeung manusia geuning aya urang mana ieu teh panyalaan aing ku poho urang panyalaan anu wani nanggung jawab ka jalma lain deui terutama nanggung jawabna Hari Kayuli makanya Hari di dieu statusna jadi minantu naon minantu teh mimiti nampi tugas Pak Adi jadi mitoha non mitoha teh mimiti tugas habis kamana habis na tugas pinah ka Hari mah mata kade bapak-bapak beres di akadan ka Hari ya poek mongkeng berem hideung alus goreng pamajikan pardu jeung sunatna kawajiban salaki nama tak cek najan baheula pernah santren Yuli jeung Ari dak ke kawajiban salaki cek memeh kick off teh isukan piraku ayeuna loba nu rarawat ayeuna mah atuh isukan pan kitu segat panganten teh nya jam 8 muka bakakak jam 8 muka bakekok heuh eta aya waktu tapi piraku kick off tigeus magrib bae edan kudu salat isya tigeus isya kick off mah aya waktu tanya jawab ti magrib tepi ka isya neng cek Hari teh bisa doa adus da urang teh kudu adus piraga nu kitu pan baheula mah santren diajar babarengan sok atuh baca daa hayang nguping da kewajiban aa cek Yuli dibaca nawaitu gusla lidil fitri Allahu akbar cek Hari bagus da bodoh sarwana ieu mah contoh panganten hampura coba cenah niat salat magrib bisa teu soli parul maghribi salasa rebo kemis jumat sabtu tepi ka minggu Allahu akbar cek salakina bagus da bodoh deui saruhana tah lamun bodoh salaki bisa cumpon kewajiban ngelmuan anak jeung pamajikan dengan syarat bapak-bapak pamajikan anterkeun ka pangajian aya rutinan di dieu aya
giringkeun ka majelis taklim kakarek cumpon kewajiban ngelmuan anak jeung pamajikan. Mudah-mudahan rumah tangga Hari jeung Yuli, rumah tangga abdi ibu bapak jeung urang sadayana kabawa ti dunya ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Genep perkara kunci keur lalaki, nu tilu keur awewe engke deui lamun panjang umur buah tomat, buah peuteuy tamat. Bobo sapanon carang sapakan mun bobo pe orang mencarang pek ayuman wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.